نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Tanya ku anjen. Tanya ku anjen.
kami geus dipaparinkeun gambaranehanana. Min ayatin bayina. Min ayatin bayina. Dina ayat-ayat anu tetela. Dina ayat-ayat anu tetela. Wa may yubaddil. Wa may yubaddil. Jalma anu ngaganti. Jalma anu ngaganti. Nikmatallahi. Nikmatallahi. Nikmat Allah. Nikmat Allah. Min ba'di ma ja'athu. Min ba'di ma ja'athu. Bisa ba'da ayat-ayat datang gambaranehanana. Bisa ba'da ayat. Hasilmu para ahli tafsir ya, ayat anu nyebatkeun yakni al-Islam kudu pilih Islam maraneh kabeh kudu asup kana Islam. Jadi fisilmi itu pil Islam sapertos anu diuningakeun ku Ibnu Zaid. Aya oge anu nyebatkeun udhulu fisilmi teh nyaeta at-ta'ah. Jadi asilmi diartikeun at-ta'ah.
Kata Saur Ibnu Anas, Robi bin Anas, Surabi bin Anas, yakni at-to'ah pisilmi eta at-to'ah uduhulu pisilmi sok paraneh kabeh asup dina Islam kalawan ketaatan sepenuhnya. Jadi para sadayana, Allah ngagero ka jama-jama anu iman. Biasana upami Allah ngagero ka jama-jama anu iman, aya perkara anu kedah dilaksanakeun ku jama anu iman. Benten nalika Allah ngagero ya ayuhan nas. Namun ya ayuhan nas mah biasana teh nerangkan dengan angka kawasaan Allah kadituna teh. Mari kalimat annas teh umum, termasuk oge jama-jama anu wangkelang ka Allah, termasuk oge jama-jama anu kufur anu kafir. Maka kadituna nerangkan dengan angka kawasaan Allah titik tekanan supaya maranehanana sadar yang pangeran sabenerna teh nyaeta Allah. Nanapun ada jaman iman mah betendai parentahna teh ya, penekanan dina ngamalkeun ajaran Islam. Nah seperti ini dia, sok paraneh kabeh kudu asup, kudu aya, kudu cicing dina Islam, kafatan itu sagemblengna ngamalkeun ajaranna sagemblengna tong diwilah-wilah. Beda jeung jalma Yahudi. Pami jalma Yahudi mah baheula kapan ngajarkeun Taurat teh di wilah-wilah. Lamun eta Taurat teh sesuai jeung kahayang nafsuna, kakara diamalkeun, kaharti ku akalna, bakal diuntungkeun. Pikeun dirina kakara diamalkeun, anapon anu teu sesuai jeung kahayang nafsuna disumputkeun. Sehingga dalam surat Al-Baqarah disebutkan nyumputkan sebagian, nyumputkan sebagian anak itu mah Bani Israel. Nah, napon ari jalma anu iman mah jalma muslim, jalma muslim aya dina Islam kafatan sagemblengna. Nyata aya kudu bijami urang Islam wa syara'ihi supaya nyekel delegana sakabeh tali-tali Islam jeung sakabeh syariat-syariatna jeung beramal sakabeh parentah-parentahna sarta ninggalkeun sakabeh laranganna. Nah eta anu dimaksud kudu-kudu bisilmi kafah. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, serta maraneh kabeh ulah nuturkeun langkah-langkah setan. Wastaribu mayamurukum bi syaitan, nyaitan dimaksud wala tattabi'u khutuwatis syaitan, i'malu bitto'ah wastaribu mayamurukum bi syaitan. Maraneh kabeh kudu beramal dengan ketaatan serta jauhkeun kumaraneh kabeh naon anu diparentahkeun ku setan. Ya, sabab ari setan keur ngajerumuskeun manusia teh seueragamna. Ya benten sareng dina ajaran Islam, ajaran Islam anu bener teh kudu hiji. Tai setan malo baragamna wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Naon margina sahab setan mah innama ya'murukum bisu'i wal fahsya. Sabab ngan wungkul ari setan mah marentahkeun gamaraneh kabeh pikeun ngalaksanakeun kejahatan jeung al fahsya. Pangtakulu 'alallahi ma la ta'lamun. Sarta setan
merintahkan kemarahan kami supaya nyarita anu ma'alallahi ma'ala ta'lamun anu kumarahan kami supaya nyarita ngenaan Allah anu kumarahan kami tenyako. Itu setan, jadi kayak setan mah manusia nyarita tanpa ilmu, manusia migawe oke tanpa ilmu. Sementara ada dina ajaran Islam mah urang migawe pagawean teh kudu berdasarkan ilmu. Urang beribadah kudu berdasarkan ilmu. Setan mah gitu. Nitah ibadah tapi dina ngalaksanakeunna tanpa ilmu. Ada jama-jama ahli bid'ah teh pamigawe pagawean bigeri ilmin tanpa ilmu. Maka edatnya kalabat langkah-langkah setan. Itu bentena Allah memerintahkan hiji jalma migawe panggawean kudu berdasarkan ilmu. Anapun ari setan mah migawe panggawean migeri ilmin tanpa ilmu. Atas dorongan pikeun migawe eta panggawean kacida pisan kuatna. Jadi perbentenan tina bin'ah jeng sunnah dari dia. Lamun jalma rek migawe sunnah mah haroream dorongan teu aya. Berat. Jeung seueur tantanganna tapi lamun jalma rek migawe bin'ah mah dorongan pikeun ngalakunana teu aya sama sekali. Jadi manusia teh jeung ngalaksanakeun etan pagawean teu aya beban gitu. Teu aya beban. Enjoy. Nah itu bentena antara bin'ah jeung sunnah. Tapi dina usul fikih mah jama pikeun perbedaan antara bin'ah jeung maslahatil mursalah teh di dinya. Ila mesin pas latul musalah pikir ngamal kena teh suur tantangana dorongan teh abot kena malas sorean dan saja tapi ngamal ken su ngamal ken bin Ahmad lalu wasa coba lobo abot kena terus kantenan terus kantenan. Nah itu bentena. Jadi apa risadana? Jadi innama ya'murukum bisu'i wal fahsya'i wa antakulu 'alallahi ma la ta'lamun. Jadi setan mah merintahkeun ka manusia salamina supaya pikeun ngalakukeun kejahatan jeung al fahsya. Al fahsya teh semacam pagawean zina, maling, mabok, judi, ngabunuh, itu bahasa. Jadi hal itu nama angin sami-sami kena kejahatan, gitu ya, kejahatan. Di ayat kesana disebutkan inna ma yad'u hizbahu liyakun min ashabis sa'ir. Ngan bungkus setan ngajak ka kulawadetna ka golongan-golongan anak ka bala tentarana liyakunu min ashabis sa'ir supaya jadi marena teh pangeusi neraka sa'ir. Jadi daya deui anu didengungkeun ku setan kajaba ngajak supaya jadi pangeusi neraka sa'ir. Dan dia surah Allah wala tatabimu kutuwati syaiton. Jadi setan pikeun nyoledatkeun manusia teh loba carana. Sehingga kalimatna kutuwati syaiton jama muannas salim kutuwati syaiton. Artinya seueur. Langkah-langkah setan teh seueur. Innahu lakum aduwwun mubin. Sabab ari setan pikeun barana kabeh musuh anu tetela. Allah mah adil ngajadikeun musuh keur manusia teh
nyata anu teu katingali ku manusia. Adil teu? Contoh adil cenah. Teu adil Allah teh. Nah, Allah ngajadikeun musuh teh anu teu katingali sementara maranehna bisa ningali urang. Teu adilnya palebah dia mah Allah teh. Adil teu? Adil. Nyebut adilna teu yakin. Adil teu yakin. Cek akal mah sate teu adil Allah teh. Ai kuduna mah musuh teh katingali lamar geus lamar ge. Lamun musuh katingali urang biasa taki-taki. Kuda-kuda siap keun kuda-kuda teh. Lamun arek salat itu aya setan. Wah, urang teh siap-siap ya. Siap-siap upacara keur nyingkah keunana. Ieu mah kapan teh katingali? Ngelingan urang gerekan. Dekat tingali. Nah maka iwati jama-jama anu mukhlasin gabancik setan ogé. Iwati jama-jama anu mukhlasin, anu ikhlas, anu bersih hatena, anu manehanna eta syarat teh moal mampu. Pikeun narajang manusia, moal mampu pikeun ngagoda manusia. Jadi artinya ku adil adina Allah soksanajan Allah nyiptakeun setan teu katempo sementara manehanna bisa nempo urang tong sieun sok anjeun nyekel deuleug sing iman ka kami nyekel deuleug kana Quran jeung Sunnah ancak Rasul ge kitu ya tarab tu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada kitab Allah wa sunnata nabiyihi. Kaula ninggalkeun kamarane kabeh dua perkara. Tamun sing marane kabeh nyekel deuleug kana eta dua perkara, lan tadillu abada. Kalimatna lan tadillu, teu la tadillu, teu make lan, lam nun. Benten ilmu sing manusia nyekel kana Quran jeung Sunnah lan salawas. Seperti kalimat walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tatabi'a millatahu. Nalika Allah nerangkeun jama Yahudi mah make lan, tapi nalika jama Nasrani make la la nahi. Naon hartosna jama Yahudi mah nepikeun ka poe kiamah oge mari deuleun. Beda jeung jama-jama Nasrani. Jama-jama Nasrani mah kemungkinan bisa wae. Jadi jadi hiji waktu manehanna berubah. Tah jama Yahudi mah moal, itulah. Seperti Allah nantang ka jama-jama anu teu iman kana Quran. Lamun mah jamarané kabeh teu iman, teu percaya yen Quran teh dawuhan kami, sok atuh nyeun. Sasurat. Ya sudah tambah kalau kapan gitu. Fa illam taf'alu walan taf'alu kalimat walan taf'alu. Lamun saya barana kabe teu bisa migawe jeung walan taf'alu barana kabe mah bisa salawas taun ge. Nyeun eta Al-Qur'an. Sasurat. Fattaqun narul lati wa quduhan nasu wa hijarah. Nah, akhirnya mengesan terbukti mana teu mampu nyen Quran. Nyen Quran geus teu mampu akhirnya mah geus sok lah. Sing sieun we kana neraka, sing sieun kana siksaan sieun neraka anu asuluhna nyaeta manusia jeung batu. Lantakun alati waktu duhan naswa hijar. Nah jadi dia paling sederhana bentena antara la sarang lan. Nah maka setan mampuhan kajama-jama anu mukhlasin
anu ikhlas illa ibadatal mukhlasin panjenengan kajaba hamba-hamba Gusti anu ikhlas itam sieun sok intina mah sing nyekel deleg tong jauh ti kami kedeleg kana Quran sakumaha hebatna rongkahna manusia loba manusia pikeun hancurkeun ajaran Islam tapi lamun sing umat Islamna nyekel deleg kana Quran manehanna mah mampu setan mah mampu pikeun nyoledatkeun manusia. Pain zalaltun lamun sing marane kabeh teh ti soleda ya dina Islam teh ti soleda mimba di majat kunul bayinat sabada keterangan datang ka marane kabeh fa'lamu annallaha sing inget yen Allah mah azizun maha gagah hakimun maha bijaksana. Artinya nalika ti soledad tuluy keur mati soledad tuluy dituluy keur dina kamaksiatan ya ti soledad dina tuluy-tuluy keur dina kamaksiatan sing ingat yen Allah maha gagah di samping gagahna Allah tapi Allah hakimun maha bijaksana maka kudu dipertahankeun kurang sadayana yang kerjelekan Al-Quran yang dah memang parentah nage gitu hari Quran yang hadisnya ngarupakan sumber sumber hukum dina Islam tahun sababna diurang ya seueur perbedaan perselisihan dina agama siapa loba jama salah malingkeun loba jama salah malingkeun gitu. Salah balik ulama balikkan dia kembalikan karena Al-Quran aja sunnah fa'in tanazatum fi syai'in faruddu ilallahi war rasul saur Malik bin Anas pak saur Malik bin Anas faruddu ilallahi war rasul teh la ilal masyaihi lain ka guru wala ilal madzhabi lain ka madhab wala ila rabitatil islamiyah lain karena organisasi ini ila musik manusia mengembalikan urusan agama ke guru-guru manusia namun ayeuna manusia mengembalikan urusan agama karena ormas salah namun ayeuna manusia mengembalikan urusan agama karena negara itu bakal terjadi perpecahan seperti di urang ayah disebut Islam Nusantara itu artinya ya kegaduhan pemahaman ya umat Islam Indonesia ya umat Islam saya beda kan itu ada maka ulah karena negara tapi ilallahi war rasul sementara di urang lo baca anu mengembalikan urusan agama teh kapan karena mat lain hartosna nyalahkeun ka madzhab teu sama sekali mata sok aya anu gagaduhan pamadegan ku sabab kaul tah kaul ulama na kieu teu nyalahkeun ka eta ulama antara ulama teh manusia biasa maka kembalikeun ka Allah sareng ka Rasul itu sebagai sumber. Fa in tanazatum bi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Seperti lamun dina Jumatan, menang Jumatan syaratna kudu 40. Jeung anu 40 teh kudu mukimin. Jadi teu sah. Lamun saya eta jumahan teh pangeusina teh tamu. Nah memang ayat dalilna dina Quran jeung hadis teu aya itu qaul ulama. Yang nepikeun ka kumaha oge moal tuntas-tuntas. Pasti bakal di kalangan aranjeunna ge masih diperdebatkeun hal eta. Lamun aya urang ciheran jumahan di Al-Amin di dieu teu sah. Jadi anu 40 teh kada mukim.
tak kembali ke nana karena ka ulama ka pendapat. Kuna ma ilallah wa rasul. Kumasur Allah jeung rasulna jelas kan. Jelas di ayat surat Al-Jumu'ah. Idza nudiya lis-shalati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai. Lamun saya geus dipanggil. Ya. Lis-shalati bukan salat fi yaumil jumu'ah, geus sare bae teu sawe. Nah, eta marek anu mukim, nah eta marek anu sapar. Nah eta marek naon lain manehanna tinggal di dieu tawang teh. Geus datang waktu salat, geuwat geura izin ka marasih. Tuh lamun aya anu dibatasi 40 kapan kumpul Rasulullah. Kantos salat Jumat pun 12 kurang. Ya. Aida raud dijarotan Allah nang padu ilaiha wa tarakuka qaiman. Rasulullah keur khutbah ya. Nalika keur khutbah teh datang kapilah-kapilah tukang dagang baheula. Ditinggalkeun ka Rasulullah waktu sarita. Hatta yabqa isna asar rajulan anu nyesa kana umur 12 urang. Kaluar kabeh nyamperkeun tukang dagang we ka kamarna teh jual beli keur khutbah Rasul ditinggal. Cik lamun sek harita teu sah. Lamun sek aya 12 urang pamana syarat 40 berarti Rasulullah teu sah. Itu dari wa idza ra'au tijaratan awla walin fadu ilaiha wa taraku ka qaimah ditinggalkeun ku marang Rasul ngadepna mimbar keur khutbah. Jadi ternyata sabada ditalutik itu kaul ulama anu kedah mensyaratkan 40. Maka surah Allah farudduhu ila Allah wa Rasul. Sul Malik bin Anas la ila al-masyaiki wa la ila al-madahib wala ila rabitatil islamiyah. Ulah ka guru, ari guru mah tugas tage keur nerangkeun nyampaikeun gitu. Guru mah lain jadi sumber hukum gitu ya, lain jadi sumber patokan paling utama, tapi keur ngajelaskeun naon ieu maksudna. Nah itu tugas tage gitu. Taraskeuneun naon saur Ustaz Aceng mah lamun Rasul mah tuturkeun, para Rasul mah tuturkeun, para Nabi mah tuturkeun, talamun para guru mah, para ustad mah taroskeun. Nah, pas alu ahli dikri in kuntum la ta'lam ka ahlina. Nah, bari sadayana hal yang duruna illa ayat yaumullahu fi dulali minal gomah. Wadai anu dago-dago kumarana kajaba siksa Allah anu turuna dihanapkan kiuh-kiuhan mega. Jadi anu dago-dago diku jama-jama kafir iwati ya siksa. Wadai anu dago iwati siksa. Wakudial amru sementara eta siksa teh Allah bakal nurunkeun siksa teh geus ditetepkeun ku Allah. Sakur-sakur saja mah anu wang kelang pasti bakal disiksa. Nah, keputusan eta teh geus diputuskeun. Jadi jalma anu nolak karena perintah Allah, jalma anu nuturkeun karena langkah-langkah setan, ya, ku Allah geus diputuskeun bakal disiksa. Wa qudial amru. Kata Nabi poe kiamat teh hiji poe anu geus diputuskeun ku Allah anu mal bisa ditolak-tolak datangna teh. Wa qudial amru wa ila Allahi turja'ul umur. Jeung ka Allah sakabeh urusan bakal manulang. Jadi poe kiamat teh mal bisa ditawar-tawar teh datangna poe kiamat teh mal ditawar-tawar teh pasti bakal datangna. Wa qudial amru. Kata Nabi, disiksa na jama-jama anu kufur, disiksa na jama-jama anu maksiat, tukang maksiat, itu geus ngarupakeun putusan Allah. Moal jasa ditawar-tawar deui.
Sal bani Israel kam atainahum min bayin min ayatin bayinah. Tanyakan ku anjeun Muhammad ka bani Israel, sabaraha loba kami geus paparin ka maranehanna ayat-ayat anu tetela. Kita toren. Yaqul ta'ala mufiran an bani Israel kam syahidu ma'a Musa min ayatin bayinah. Sabaraha loba na maranehanna nyaksian nalika babarengan jeung Musa dina ayat-ayat anu tetela ieu teh teh ngalupakeun kakuasaan Allah. Nalika maranehanna dihadapkan ka Laut Merah, manehanna bingung kudu kumaha. Ya. Allah marentahkeun ka Nabi Musa, teungeulkeun eta iteu. Ya, diteungeulkeun eta iteu, maka eta laut teh beulah jadi dua. Kan eta teh ayat timbayina. Tuluy nalika Nabi Musa ngadujajaten jeung tukang-tukang sihir Firaun, cek Allah alungkeun eta iteu, maka jadi orang tuluy dileg-legan orai-orai tukang sihir. Kan eta teh ayat timbayina. Nalika manehanna menta cai kaumna wa istasqa Musa li qaumi, jadi kaumna menta cai ka Nabi Musa. Nabi Musa ngadua ka Allah. Padrib biasa kalah hajar tegelkeun eta itu karena eta batu. Pan panjarat min husnada asrota aida kaburia 12 cai nusu. Pan eta teh ayat din bayina. Terus Allah ngalungsurkeun manna wa salwa jeung sajaba. Itu ayat din bayina. Sok tanyakeun ka Bani Israil, sabaraha lobana Allah maparin ka maranehanna ayat-ayat anu tela, anu tetela? Nah, giring ka maranehanna jadi kufur. Wa may yubaddil nikmatallahi min ba'di ma ja'at, atuh sajama anu ngaganti nikmat Allah ya sabada datang ka maranehanna katerangan, fa inna Allah syadidul iqab, sing inget Allah kacida pisan geratna siksaanana. Ya yuzu yinaliladina kafarul hayat tuntunja jama-jama kafir mah dipapasan teh kahirupan mundian. Jadi tong aneh lamun sing ningali jama-jama kafir dina bab urusan dunya mah gararinding ya. Gararinding sebab jang kitu. Ya. Urusan dunya mah wallah teh dipaparinkeun ka jama-jama kafir. Tong sirik. Jangan ku di dunia hungkul kesempatan marani anak-anak. Ayat di dunia waya soruna minaladina kemana ngahina ke jama-jama iman. Waladina taqwa walaupun ada jama-jama anu taqwa kau kaum yomal kiamah darajat. Itu ayat di urut marani anak-anak di nakwe kiam. Wallahu yarzuku mayyasha'u bisari isam. Allah bakal mampari rizki kasih saja ma'amu kersakan kuadiana biberi disabil tanpa hitungan rek kafir rek mukmin wallah di pepalinan rezeki tanpa hitungan tapi Allah mampalin rezeki ke manusia kan dikersakan ku Allah tanpa hitungan namun Allah geus mukakeun pintu rezeki nah ah teu katahan ya tuluy we ngalir bisa deh. Yaitu mayyasha'u biberi isya. Ayah di Pani Sadayana mudah-mudahan dina sabara ayat dan ketambihan ilmu nambihan wawasan ada padilah keutamaan bikin orang sakitu nuntiasa dikiatur aku lupa lihat astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Oke.